Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa dzakir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Salawat sinareng salam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atba' tabi'in al-mukarramin, para alimil ulama, para asatid, para tokoh masyarakat, bil khusus ka para habaib nu alhamdulillah setiap haul para habaib selalu hadir. Dina saha ieu aya habib-habib anu ti Jakarta, lahirna tetep Palembang, bagian pempek tetep alhamdulillah hadir di tengah urang Habibmu Cisoka, tetep aslina Jowo. Aya deui Habib Oomean setengah Habib. Alhamdulillah hadir dengan kostum lockdown. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah dina wengi ieu urang kumpul tahunan haul ayahanda tercinta anu ka-18 dihadiri paling jauh ku Kori, Papua. Ieu lain sambarangan, orang Papua bisa maca Quran. Kunaon atuh urang Banten teu becus eleh kurang Papua, masya Allah suarna ngejengik, lagamna hebat dan lain-lain sebagainya. Asing di Papua mah Quran, tetapi begitu nonjol ngelehkeun Banten. Nah iyalah ulah kaget engke aya Kori ti Inggris, ulah kaget aya Kori ti Amerika, ulah kaget lamun ahli-ahli torikoh ti Inggris geus datang ka urang zaman Gus Dur, ti Belanda geus datang, saha-saha ieu ti Amerika geus datang. Ulah kaget hamba-hamba Allah dakwah terus teu pernah eureun, teu pamrih kumaha bae. Ulah kaget lamun di Amerika loba nu arasup Islam, di Indonesia loba nu asup kafir. Ulah kaget. Itulah perputaran. Tetapi mudah-mudahan di Indonesia mah
istiqomah di jalan Allah Subhanahu ta'ala. Lamun tadi ayat suci Al-Qur'an didengungkeun hampir serupa makna. Hiji maca lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Hiji deui eta keneh. Wallahu a'lam bimuradihi lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Tetap ka Gusti Allah, milik Allah. Langit jeung eusina, bumi jeung eusina. Nangieun Allah. Langit nangieun Allah, dieusian ku malaikat, malaikat na hamba Allah. Bumi nangieun Allah, dieusian ku Habib Rozak, setengah jelema hamba Allah nu Allah. Alhamdulillah Haji Salim hadir di Cikarang nu tadi dicaritakeun pemajikanna maot, ulang bacakeun Fatihah untuk Ibu Haja Komsah. Mudah-mudahan dihampura dosana, legakeun tur dicaangkeun kuburanana, bibarokati umil Quran Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi nu Allah kabeh. Lamun Allah kabeh berarti atuh kumaha Allah lae. Eueuh ka bingung wali Allah. Eueuh ka susah hamba Allah anu geus deukeut ka Allah sebab urang datang nage ka alam dunya teu mesen. Lamun mesen urang ye datang ka dunia, urang mesen kos Habib ye irungna mancung. Nyana meureun mesen hayang pengek. Tapi ternyata kan teu mesen kumaha Allah bae. Tementak lamun urang ngadege bahasa wali Allah ngerenyed. Ya Allah anta khaliqul asya wa mudabbiruha wa alimul asya wa muallimuha wa ariful asya wa muarrifuha. Dan selanjutnya bahasa Tuhan Syekh Abdul Qadir ngerenyed kana hate. Ya Allah anta khaliqul asya wa mudabbiruha. Gusti anu nyieun sakabeh perkara jeung nu ngurus. Lamun Gusti anu mudabbir urang mudabbar, diurus. Nahnul jahil limaslahatina baina yadai. Eueuh kanyaho urang dihareupeun Allah ku kumaha ge jalangit dangieun Allah beserta eusina dieusian ku malaikat. Bumi nu Allah nangieun Allah dieusian ku berbagai hambana di antarana urang manusia. Antara malaikat jeung manusia aya pertengahan setan. Jadi itu kudu saposisi. Malaikat kudu sadarnya ada di jalan malaikat sebagai malaikat ulah ngaku-ngaku manusia. Manusia kudu sadar di jalan sebagai hamba Allah jadi manusia ulah ngaku malaikat. Setan kudu sadar bahwanya di jalan sebagai setan ulah ngaku-ngaku manusia. Iya kan kadang-kadang setan ngaku manusia. Beungeut ge beda kan setan mah. Kunaon hayang ngileuk ka dieu heran aing ge. Wallahu a'lam bimuradi. Ya Allah ya Rabb. Nah, manusia kadang-kadang ngaku malaikat, naudzubillah min dzalik. Malaikat kadang ngaku setan, setan ngaku jadi manusia. Iyalah nu keliru. Ieu nu keliru. Setan bae, manusia bae. Ulah saling ngaku, ieu mah manusia ngaku jadi setan. Atau setan ngaku jadi manusia, atau tibalik. Lain tibalik maksudnya setan kasurupan ku manusia. Atau manusia kasurupan ku tuh kali dia di leher. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, posisi urang sebagai manusia istiqomahkeun manusialah urang. Ternyata orangana hayang kembali jadi manusia nu seutuhna, manusia nu benar-benar manusia,
manusia bener-bener manusia hese. Urang mah kasurupan bae. Habib Rozak bae kasurupan pejabat gua itu. Iya kan seolah-olah kesurupan ya jelema. Apa digantung begitu ke urang ya? Nah, iya kan kadang-kadang kesurupan. Urang teh lamun kasurupan ku setan mah dipencet, kasurupan ku jin dipencet. Padahal ieu rombongan ieu kasurupan kabeh. Kudaon teh diperencet mending diazanan bae kurang ya. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, kembali ka jadi manusia seutuhna ternyata hese. Sebab kudu memerdekakan sakumaha cek Habib tadi. Urang teh ieu kudu merdeka. Ternyata merdeka cuman bahasa. Lamun bahasa Jalaluddin Rumi mah, mengapa engkau men-lockdown diri? Kamati aing lain teh Jalaluddin. Atuh perdekakeun awak urang teh. Naon dia lumantak jadi henteu merdeka? Keinginan, kahayang, neuleuh kursi DPR hayang teu merdeka, neuleuh mobil baby band hayang teu merdeka, luhur teuing baby band jeung Lexus mah neuleuh Fortuner hayang teu merdeka, luhur teuing Fortuner ge lah Avanza. Selama kahayang eta aya di urang moal merdeka, leuwih-leuwih sombong. Jeung berikut-berikutna eta lah nu henteu ngamerdekakeun urang. Nah, karena Allah nyieun langit berikut eusina malaikat, nyieun bumi berikut eusina manusia. Perbedaan antara malaikat jeung manusia 180 derajat. Sebab malaikat mah sakumaha nu dijelaskeun dina Al-Qur'an nurut ka Allah, eueuh nu maksiat. Tapi setan mah selalu maksiat. Manusia antara setan jeung malaikat. Ieu diurus manusia teh supaya sesuai jeung kahayang Allah. Allah nyiptakeun manusia supaya nurut ke Allah. Sebab engke di akhirat bakal mere dua pangbalikan, hiji surga, nomor kedua neraka. Sakitu bae ku urang ku hari keur dibangun jangan bangun surga apa jangan bangun neraka, kembali ke urang. Jelema di pasar ieu ngabangun pasar, ieu ngabangun pasar noko, apa keur ngabangun surga apa keur ngabangun neraka, kembali ke jelema nu nyicingan toko. Jelema keur nyawa ieu keur ngabangun sebenarnya mah apakah keur ngabangun dunia apa keur ngabangun surga apa neraka gitu, kembali ke nu tani. Termasuk di pemerintahan, nyana jadi bupati, nyana jadi gubernur, jadi menteri, keur ngabangun apa ngabangun neraka apa ngabangun surga, na tanyakeun ka bupati. Ulah seuris ya. Jakiai ge sarua bae. Uki Jamal haju tungkul bae keheula mah. Tenang. Apa keur ngabangun surga apa keur ngabangun neraka, na kiai ge sarua bae. Sarua. Jadi berarti kan urang keur ngabangun. Nah, melalui kecerdasan urang, cicing di mana baik, tetapi urang ngabangun surga. Paradok, lamun pemerintah ku ari keur ngabangun dunia, anu ujungna bakal ka neraka, sementara kiai ngabangun ujungna ka surga, moal nyambung datang ka kiamat. Moal nyambung datang ka kiamat dia tuh. Kiai nu aya di pemerintahan jeung kiai anu di luar pemerintahan. Kiai nu di pemerintah mah ngabangunangan sakadar ngabangun kursi, jeung naon ieu mah nyambadeg kursi. Maksudna sakadar dunia atuh mangga-mangga bae ieu keur carita. Di luar eta keur ngabangun surga, moal nyambung datang ka ieu lagi. Moal nyambung datang ka kumaha ge disambungkeun ge moal sebab beda misi. Nah, ieu darariuk di dieu beda sebenarnya pemikiran. Aya nu keur ngabangun surga, aya nu keur ngabangun tetangga surga.
aja lain deh kader gemer rengkut gitu. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, supaya manusia sesuai jeung tujuan Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, meureun ibadah teh aya aturanana. Geus Allah ndulurkeun seorang hamba jangan ngatur kekasihna, kepercayaanana, dimulai Kangjeng Nabi Adam alaihissalam datang ke Kangjeng Nabi Isa alaihissalam, diakhiri ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ieu jangan ngatur supaya balik urang ka surga. Sakitu sebenarnya, maka diaturlah melalui syariat fikih. Geus diatur kudu aya hifzul akli, menjaga akal tuh menang dirusak. Ketika dirusak baca Fathul Mu'in. Hifzun nasab, menjaga turunan, perkawinan berarti berikut hukum-hukumna baca dina Fathul Wahab, Fathul Mu'in jeung sajabal. Hifzul mal, menjaga harta. Ketika harta dirusak, dipaling, dikorupsi dan lain sebagainya, aya aturan hukumna, baca kitabna. Nah, hifzun nafsi, menjaga awak. Awak orang teh kudu dijaga kesehatan anak. Maka Habib Rozak pekolot-kolot dia selalu ngadahar obat kuat. Menjaga awak ya eta. Masya Allah. Kula masuk ingat ke almarhum Haji Mamin. Lempang jeung anakna letikeun naik mobil teh. Ieu dongeng Haji Mamin yang almarhum. Begitu di jalan di Jakarta kan baheula mah obat kuatnya cuma di Jakarta, di urang mah eueuh. Tah, nyana Noel ka bapak, "Papa, berhenti dong." "Kenapa?" "Kita beli obat kuat." "Emang kenapa?" "Abang biar gagah saya." Goblok teh mah jangkolot. Budak makan teh nyaeun tolol di Jakarta mah. Obat kuat diembrakeun kabeh. Ai kuari kunaon di pasar Kemis. Masya Allah karim. Nah, para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, hifzul nafsi, menjaga awak. Awak orang kudu dijaga. Berarti ketika awak orang dibunuh, membunuh diri atau membunuh orang lain, kena sanksi. Nah, inilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ketika aya aturan menjaga awak wajib. Mun dicaritakeun farun loba ketika Allah nurunkeun taun, ketika Allah nurunkeun wabah anu kurang katingali di Wuhan, tina teu nyaho jadi nyaho tak lembur Wuhan. Gara-gara taun, gara-gara corona jadi nyaho, Masya Allah. Akhirnya urang apal, oh geletak. Kemudian di Amerika, ranking pertama Amerika. Kemudian di Italia, kemudian di berbagai negara, Spanyol, sabaraha ratus negara. Terus orang ke Indonesia. Di Indonesia sebenarnya corona aya teh eueuh sih. Bertanya-tanya nu sebenarnya mah aya apa eueuh? Ulah nyangka eueuh sia ditembak we sia. Ya Allah, corona aya di Indonesia. Cuman lamun dijelaskan aya dua macam. Sebab ketika terjadi corona di Cina, Wuhan, anu manehana geus siap untuk menjual vaksin ke seluruh dunia, ujung-ujungna mah tujuanana cuma sekedar jualan. Amerika sarua boga deui corona, vaksinna geus dibuat, ngadu. Nu unikna ketika corona tersebut disebar, ieu di luar corona buatan manehana. Lamun hayang nyaho Cina sorangan ge kaget, Amerika sorangan ge kaget, berbarengan corona asli ti Gusti Allah, wabah nu asli ti Gusti Allah, nyana ge kaget. Jajeunan aing mah lain kos kieu tolol cak kieu ya. Kunaon aja para rakyat aing. Sebabnya geus boga vaksina,
udah dikorbankan lah taruhlah beren bangsa 500 atau 1000 atau pada 500-an ribu manusia kaget rah ngadu antara Amerika jeung Cina panjang kadituna kan urusan politik jeung ekonomi moal diteruskan kukula sekedar pembuka abeh ngarti urang sebab ngaji teh lamun teu ngarti hese gabahasna merabat terus ke Spanyol corona nu asli langsung ke Itali corona nu asli tidak tertangani hese tama sebab langsung ti Gusti Allah. Nah ketika ke Indonesia encan aya corona geus lockdown no problem masalah emang dititah seperti eta dititah lantaran Kangjeng Nabi geus ngejelaskeun annahu kana adaban yab'atsuhullahu ala may yasha. Bukhari ngejelaskeun bahwa wabah itu taun itu adalah merupakan azab siksa anu diutus ku Allah ditimbulkan ku Allah diayakeun ku Allah ala may yasha ka jelema anu dikehendaki ku Allah anu hendak disiksa ku Gusti Allah mayoritas non muslim ditibakan ku Gusti Allah aya di urang aya ulah kaget aya walaupun hanya beberapa persen campur maksudnya nu asli jeung nu non asli masalah seperti etalah. Nah lantaran memang aya ulah kaget lamun Jakarta di lockdown teu salah menurut agama ikuti aturan Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kebenaran dikomando ku pemerintah tanpa dikomando ku pemerintah ge kudu lantaran eta mah hadis Kangjeng Nabi. Cuma makana diteruskan falaisa min abdin teu aya hiji jelema yaqautaun anu kajadian kena taun fayamkusu fi baladihi ngalokdon cicing di nagarana ulah ka mana sabiron tahan uji sabar. Fi riwayatin ukhra li Ahmada fayamkusu fi baitihi cicing bae di imahna ulah ka mana-mana dititah ku Kangjeng Nabi dititah lain sambarangan. Nah maka lamun memang terjadi kemudian orang ngalokdon ila kana mithlu ajri syahid lamun paeh sarua jeung jelema nu maut syahid eta dibahaskan ku Imam Qurtubi dibahaskan ku Imam Al-Hafiz Al-Asqalani Ibnu Hajar kabeh ngabahas pula begitu maca masyaallah karim kaget dina hadis-hadis anu sering dibaca setiap malam Jumat malam Salasa Bukhari dibaca kapanggih. Nah iyalah endek bohong endek henteu nagara unsurna geus kapanggih kan ku urang urusan negara tetapi urusan corona tetap kudu hati-hati sebab wake urusanana terjadi kematian walaupun di luar negeri. Allah itu menutup kemungkinan bisa nurunkan ke Indonesia gara-gara kiai ceramah baik. Maksudnya ceramah gak lain sembarangan cara kijamalnya nama setengah ikhlas. Gara-gara kifudoli jadi kos kieu tah. Nah, jadi tenang. Orang tetap kudu hati-hati maka ketika kamari di lockdown Jakarta sababaraha tokoh agama sababaraha DKI Jakarta datang ke kaula bagaimana ini Kiai dan bagaimana ikuti ini bagaimana masa enggak ada baca ke hadisnya karaknya ngerti oh iya tenang aja ikuti enggak usah takut sebab dikondisikan oleh pemerintah pengkondisian naga luar biasa sekolah libur pan pohara eta ngaliburkan sekolah nasional Masya Allah kantor libur kemudian gilir libur lah libur loba nu dilibur-liburkeun nah ikuti heula ikuti kemudian kula kontak ke Habib Lutfi gua Habib ikuti aja sarua sebab urusan anak aya walaupun sababaraha persen
Maksud ikuti teh kumaha? Ikuti aturan Kangjeng Nabi. Ketika urang cicing dinu aya wabah ulah keluar, haram keluar. Ketika urang cicing di daerah anu henteu aya wabah ulah ka mana cicing di dinya. Sebab wabah ieu siksa ti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Per detik ieu kakarak penurunan SPBU. Geus kumaha aing geus lu ngomong. Saya kasurupan geus ya. Dicabut. Nah, iya kan model di Indonesia mah. Kumaha modelanna? Modelanna kan bisa isuk eureun. Engke aya deui, ke isuk aya deui. Masa wabah kos kitu? Tetapi seperti eta lah keayaanana, ikutilah, masalah. Nya ieu keur carita keaslian penyakit. Keaslian penyakit, ikuti aturanana. Maka karena memang wabah itu aya, ulang geus leuwih ti heula di dieu ngaji libur. Paling awal keur embung ngaji. Diliburkeun kan ngaji. Kemudian kitu naon ngaranna Jumat libur. Jumat libur, tarawih libur. Tinggal masyarakat po kiai aing mantap juga. Libur kabeh. Nah iya kan caritana lain libur, cuma sekedar teknis supaya orang memana ulah datang ka dieu sebab penumpukan Jumat. Maka Jumat diliburkan lain libur supaya orang lain tidak masuk ke Cilongo. Teknik apa? Abu Nawas. Ya alhamdulillah akhirnya aman. Nah menyikapi tentang wabah tetap kudu hati-hati walaupun orang bertanya-tanya aya eueuh sebab informasinya orang kan teu jelas. Ketika orang ngadaikeun pemerintah aya, ketika orang ngadaikeun dari seseorang polisi bawa aya bawa cak polisi teh. Ketika orang ngadaikeun TNI gak ada lah pokoknya. Orang ngadaikeun dokter, kula kan memantau dokter lain sekedar dokter di Indonesia. Saya memantau dokter di Inggris, dokter di Jerman, dokter di Singapura. Memantau insya Allah. Kemudian dokter diulang sarua bae. Dokter sababaraha dokter gak ada sebenarnya di Indonesia mah cak dokter. Cak anu hiji deui wah ada itu. Dokter bae ge kebingungan komo urang. Duh jelas mah. Ketika seperti eta urang kula mah sok inget ka Abu Nawas bae. Jelema duaan beungeutna akur jasa. Awakna akur, kulitna akur, sagalan akur. Lamun teu nyaho mah mun teu nyaho akur bae. Kembar. Ngan nu hiji tukang ngabohong, nu hiji bener. Nu hiji mah bener bohong bae. Nu hiji mah bener bae bohongna. Nah, ketika Abu Nawas jeung para kancana di jalan kebingungan itu orang jalan ke mana cenah ieu nu benerna dek menuju satu tempat kebeneran tah deukeut tah di imah anu kembar tadi nu kembar tadi bebeja Abu Nawas di dia anu kembar kan nu hiji bohong nu hiji bener bae tah coba orang nanyakeun atuh kumaha nanya cek nanya na kanu mana cek Abu Nawas je ayeuna nanya kanu bener urang besi nu bohong nanya nu beja beungeut tak akur kulit tak akur hese tak ieu kan kos di Indonesia ku ari urang kembaran nanya ka mana hese urang nanya ka bupati lagi geus make kieu selama lagi bupati geus mung kieu bae iya gubernur kieu selama ndek kumaha ndek nanya ka saha yeuh ya wal bisa jog ndek nanya urang ka polisi nage jangan ketika kurang Pak gitu ya boleh aja lah. Ini sebenarnya ada nggak? Saya nggak tahu. Iya. Tapi kan kembaran karena. Nah, ketika kembaran gitu ulah ditanya cek Abu Nawas, desi keliru urang. Iya untuk menentukan kumaha Abu Nawas, menentukan sikap urang jalan ka manana aya di diri urang. Henteu cenah tanya bae, moal beres nanya ke kembaran kos gitu. Moal beres, nanya ke nu bener bonus pohon, nanya ke nu bohong berarti bener. Aju orang kumaha aya di diri urang cek Abu Nawas. Carana kumaha ngajegang. Geus ngajegang cekel peler gede sabulan. Sial Abu Nawas mah. Nah, gedean belah katuh berarti ka katuh.
lamun gadean ka kenca berarti kenca cekal pelersia teu beres abu lawas mah. Tetapi mau diteruskan eta bermakna tinggi sebenarnya. Masya Allah aya filosofisna lantaran gede sabelah teh teu sambarangan siapa sok seuri heran lamun urang gede sabelah masalah lamun awewe gede sabelah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, menyikapi tentang wabah tetap orang kudu hati-hati. Apapun yang terjadi ikuti aturan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika di lockdown. Malah ulama dek usul ke bupati, usul ke gubernur tambah deh 2 bulan deh. Lockdown minta ditambah. Permasalahan anak tempat rekreasi sepi. Karangbolong nu biasa dikunjungi kurang sepatan kuarin teu. Nu biasa dikunjungi ku urang Cikupa alhamdulillah sepi Karangbolong. Termasuk tempat rekreasi nu sejen kosong sepi, hotel sepi. Terus alhamdulillah kan. Lain sekedar hotel, masjid sepi. Alhamdulillah. Maka teu aya kabingung menyikapi tentang corona. Bingungna sebab lawan ayat tek ti Kangjeng Nabi na. Urang maot ku corona mithlu ajri syahid. Atau urang paeh keur beujeuhna di lembur urang aya corona teu kena corona urang sarua mithlu ajri syahid. Atau di negara urang padahal mah di negara urang mah zonana hijau tapi urang maut saat wabah datang mithlu ajri syahid. Al Hafiz Ibnu Hajar Al Asqalani ngejelaskeun seperti eta. Nah, anu mantak di corona-coronakeun. Ya kan? Habib Rozak tadi batuk bae corona ya. Ya, ya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, kula menjelang Ramadan rek penutupan pengajian. Minta izin ke gubernur WH termasuk Bapak Bupati. Minta izin untuk penutupan pengajian akan membahas seputar wabah. Kalau ada yang mati, bagaimana cara mengurus mayit yang kena wabah. Nyalateun kumaha, mandian kumaha, mungkus kumaha, kemudian nguburna kumaha. Kan geus diatur. Lamun Kangjeng Nabi geus kainstruksikeun seperti eta, berarti kaifiat teh geus diatur. Nah, kula minta Pak Gubernur, Cik Gubernur, waduh ini bahaya. Tadi izinan ku jan. Padahal kula udah jelaskan tentang seputar corona. Ulah datang ka suudzon. Sampai saat ayeuna kiai jeung kiai bentrok. Gosok mah cenah salat-salat bae sieun ka corona. Yes, ya lamun kena ka corona sih mau disarateun sia ku aing. Ngomong doang sacayut sia. Tah, urang sikapi tetep bae. Ulah neuleuh pemerintahna, ulah neuleuh sasahana, tetapi neuleuh wabah teh aya. Terbukti di luar negeri paraeh. Per detik ieu sekian juta manusia. Sekian juta manusia anu terinfeksi corona, nu paehna geus sejuta sekian. Geus ulama pokona mah sejuta sekian we lah. 100 juta sekian. Masih keneh kuari teh encan teratasi. Di urang ge masih kena kudu hati-hati, maka urang kudu ngalockdown sorangan. Payam kusu fi baladihi au fi baitihi sabir ya'lamu annahu la yusibahu illa ma kataballahu lahu. Moal aya nu kakeunaan ku hiji wabah, taun, corona kecuali geus aya tulisanana ti Gusti Allah. Tetapi urang kudu menjaga awak kesehatan kudu. Nggak bisa tahajud kumaha awak negeri, nggak bisa duha kumaha mun awak orang gering. Ketika orang perang jeung kafir awak orang gering dek kumaha perangna. Urang boga pamajikan geulis. Urang na gering dek kumaha naekanana. Paling ge ditoelan doang biasa. Jaga awak tetep dititah ngajaga awak. Masya Allah karim. Ya, dititah gak jaga awak, gak jaga kesehatan ku Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam, maka tetap kudu hati-hati. Per detik ya masih kene aya anu ribut antara kiai na jeung masyarakat, ustadna jeung masyarakat teu kudu ribut. Endek lockdown mangga, endek beberanian ge mangga, nu bagus tetep lockdown. Lain ku sebab pemerintah, ieu mun unsur asli. Ketika ditelusuri kuari ieu aya unsur-unsur nu lain asli sabodoh. Kiai nyaho insyaallah 100% nyaho. Lain 90 di 100%. Urusan di Indonesia nyaho insyaallah bahkan 175%. Leuwih. Tapi eta mah urusan pribadi kula, urusan ya insyaallah. Lamun dana nabe 450 triliun nyaho disalurkeun jang ieu atuh nyaho je teu dijelaskeun. Anu jang sumbangan ka masyarakat nage atuh nyaho sekian 100 sekian triliun. Pan karasa ku ente kabehan mareunang beas jeung duit bener. Tuh kan teu. Nyaho kadure ya Allah ya Rabb. Ayalah urusan kos kituna teh urusan pemerintah tapi tetap urang kudu menjaga kajian kukumaha. Ya, besinya menjaga. Maka ketika orang dititah ulah Jumatan dideuleuh aku dina Fathul Mu'inna aya, dina kitab fikih-fikihna aya, tinggal ku urang teh disesuaikeun antara elatna sebagai naon kitu ngaranna ngelarang Jumat meneran apa henteu urang dideuleuh. Lamun memang meneran karena khauf oh masalah, lamun memang urang henteu meneran teu aya khauf ulah lanjutkeun Jumatna. Ketika urang teh teu sieun lantaran wabah eueuh tapi dititah ulah Jumatan, ulah Jumat engke dosana ka polisi. Urang mah teh dosa teh naon, tinggal ngebae polisi kurang tonton di akhirat. Nah lu sia gaji teu sabaraha goblok, kuari sia ka neraka kerasa sia ku sia, tinggal dituju ke rame-rame ulah hese-hese. Jadi lamun urang macaan kitab teh ngeunaheun enteng kesulitan. Maka engke lamun dititah eureun ku polisi ulah Jumatan tanda tangan sia dosa aing tanggung sia aya. Aya tanda tangan sia lamun kita tanda tangan aing ulah Jumat sia tanda tangan dosa aing tanggung sia. Ayo. Cak polisi boro-boro nanggung jawab sia. Pantek sia ku aing. Eta keur carita lalagaanana. Tapi seperti eta. Nah, ketika orang di lockdown, instruksi pemerintah, payam kusu fi baladi au fi baiti, cicing di imah kudu disumbang ke pemerintah. Wajib disumbang. Eta lamun teu nyumbang pemerintah, awas kena wabah pemerintah. Tah, kudu disumbang urang. Dagang ulah, keluar ulah, tani ulah, ai dahar kudu, ai disumbang henteu. Ieu lalu jadi kendalana. Maka dina kitab usul fikih ta'arud. Amun pemerintah henteu memberikan sumbangan aya ta'arud paradok. Kumaha paradokna? Cicing dititah tapi teu disumbang. Andai kata urang teu boga nanaon cicing diibah nurut ka pamarentah paeh. Lamun keluar kena wabah paeh mending mana si Haji Jamal. Ayo eta usul fikih eta. Nah, cicing di imah teh disumbang ku pemerintah bakal paeh kelaparan. Keluar aya wabah, kena wabah paeh deui. Lantaran urang cicing bae teu kuat, ya keluarlah dagang. Aya wabah paeh, mendingan paeh di imah apa mendingan paeh kena wabah? Ayo sia. Orang lamun carita ngaji sampai kadinya otak orang bongkar permasalahan. Jadi orang jadi santri, jadi ustad lain sekedar nonton pemerintah, baca masalah. Ketika aya wabah, paeh, ieu bener-bener apa henteu? Cara mandianana, cara nyalateunana, cara mungkusna, cara nguburna, geus lengkap dina Bukhari, syarah Bukhari geus aya. Jeung syarah-syarah hadis anu lain kukula dibuka harita pengajian menjelang Ramadan abeh tenang Banten khususna supaya nyaho teu izin gubernur jeung bupati geus sekolah ya Allah ya Rabbi engkau maha tahu. Kaula teh deuk jelaskeun tapi nyana teu mere. Silakan dosana jang nyana kabeh.
eta mah kelalagaan tapi kitu sebenarnya mah. Teh, ieu mah sekedar penjelasan masalah. Nah, ayeuna Bupati sering datang memberikan informasi perkembangan anak. Ya alhamdulillah per detik ye di negara Indonesia khususnya di Tangerang SPBU telah apa itu SPBU ya. La ilaha para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang sikapi secara sadar diri karena instruksi pemerintah, informasi pemerintah seperti eta ikuti, sebab besi beneran aya. Urang mang sakumaha tadi cekel peler bener aya ya, sebab nanya ke mana tuh urang tanya lain eta maksudna teu kudu ribut seperti di satu daerah antara masyarakat jeung kiaina ulah nya, teu kudu silih omong antara masyarakat jeung pemerintah lain, sebab bupati ge gubernur ge instruksi kan ti luhur nyana insyaallah ngarti, sebab saya colek bupati nanti kita ngobrol udah tenang aja berarti ngartinya nanti kita berdua nyahoun berarti urusan corona, tetapi ikan instruksi ikuti, ulah datang ke gontok-gontokan. Nanti kula nyontohan libur ngaji paling awal Jumat libur, ulah aya Jumatan sekali padahal Jumat supaya ulah aya penumpukan. Maksudnya orang mamana ulah nyaba ke daerah haram. Ketika di lockdown Jakarta tuh menang keluar, ketika keluar haram. Ketika Tangerang di lockdown cek pemerintah tidak boleh kemana-mana, sebenarnya teu kudu capek polisi segala nyorotan tarang seo disorotan tarang atuh lamun nyorot ke Habib Rozak batu 130 won Haji Pedi mah 250 ya bang atuh emangnya nama gering we salilana. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah teu capek lamun urang sadar ka aturan Kangjeng Nabi moal capek, polisi moal capek lockdown cicing di imah insyaallah lobakeun maca sholawat ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di torikoh geus leuwih awal titah ngalockdown sorang tanpa aya wabah, tanpa aya taun, tanpa aya corona. Lockdown urang sorangan cicing di kamar lagi, kamar anu paling sepi nun teu pernah kajamah ku sasaha cicing di dieu. Ngadeketkeun diri ka Gusti Allah, memerdekakeun diri eta nu paling hese teh kan ngamerdekakeun ya, sebab lamun geus merdekakan nah jelema pinter tapi teu merdeka capek, jelema bodoh tapi merdeka ngeunah. Aya hiji kiai boga anak awewe gelis, anak awewena hayang kawin teh kan kanu pinter kabeneran. Aya jawarat teu ngaji teu masantren nyarupaan kiai, wow udang-udang nu gede surbana, wow geus pokona jubahna ge 3 lapis, wih mantap penampilan prima nya. Langsung ngalamar sekali, ngomong 2 kali, waduh kiai nak kurang jeli mata hati, diterimalah pajar kiai. Akhirnya terjadi perkawinan. Sehingga setelah perkawinan malam pertama ditowel keheula cek pamajikanana cek anak kiai teh, kak kula mah ragu ka kakak, emang kunaon sapra kawin 20 kakak teu salat. Iya maksudnya kumaha ya salat, heuh kunaon ieu teu salat, jika kakak mah teu nyaho emang kudu salat ya. Kakak bisa teu si wudu nu sabenerna wudu naon wudu, wah cek pamajikan aing moal daek deui ngahiji moal daek mah ieu mah wacilaka ya bagus kieu mah ka ari mandi junub nyaho teu mandi junub teh maksudna naon, wah teu beres geus lah ka malam ieu urang ulah terjadi nanaon heula namanya sare biasa sapeting
didelekeunana teu wudu teu salat. 2 peuting teu wudu teu salat, 3 peuting teu wudu teu salat, teu wudu teu salat, mandi biasa. Sedengkeun bapana kan ceramah. Saudara-saudara sekalian. Bapana Ki Jamal masalahnya. Kalau ada orang yang tidak pernah sholat, kalau ada orang tidak pernah wudhu, tidak pernah mandi, itu sama dengan babi. Kan ceramah kan gitu kan? Babi itu rupanya saja manusia tapi tidak wudhu, tidak sholat, itu adalah babi. Eta anakna teh ya barang isuk-isuk ka 4 poe ka 5 poe bebeja ka bapana, di kamar ya babi. Waktu bapakna mau pentungan maknya ya babi di kamar. Wah asup ke kamar. Mana babina? Eta mana? Eta di luhur kasur. Ini masalah kisah. Eta babi. Neng, kok bisa disebut babi sih? Cak abah panitila jelema teu wudu, jelema teu salat eta babi. Salaki neng teh teu wudu teu salat. Ji bener babi jenine. Nah, akhirnya silengna balah cenah kula mah hayang pepegatan we heula nih. Ulah ka pepegatan tenang heula. Tenang. Kayak ku abah ditanya heula. Begitu dipanggil ditanya, "Aisyah nu sebenarnya aslina saha?" Kula pendi cenah. Pernah masantren henteu, ngaji henteu. Nyaho henteu soal rukun wudu henteu nyaho, soal rukun salat henteu, sia teu pernah salat henteu. Alhamdulillah cak bapana, cik si neng pan alhamdulillah sih kieu nih urang teh kapan dititah magahan jelema ngahaja-haja mah urang muka pondok pesantren supaya boga santri dek dipagahan rukun wudu hese maning magahan salaki. Maning magan santri urang ya. Jadi ini sulah bingung-bingung tah ya santri urang pagahan ku urang supaya bisa wudu, bisa mandi junub, bisa sholat, bisa maca Quran. Teu kudu loba santri bisa ngadidik salaki eneng bage pokokna mah hebat jasa. Masyaallah cek si eneng jahe tuh kan ai pi akhirateun mah haji jahe. Cak Haji Jamal iraha sodakona santri kos kieu. Atuh nya nama mikung ya. Jeung Ki Pudoli sarwana lain mah boga santri 3 teu bareres kabeh. Sararusah diusiran bae kitu ku aing. Tak dek gadidik jelema mah seperti eta. Geus aya di imah urang jadikeun santri urang. Neng, ieu jadikeun santri urang saha nu nyaho? Ieu teh jadi jelema anu luhur menurut Allah. Terserah abah atuh ya kos kitu mah kula mah atuh mangga bae tuh. Akhirnya dipagahan. Timimiti alif lempeng datang kalip bengkok. Atuh anu tadina wao supaya jadi alif lempeng. Make obat kuat tah mah. Dipagahan. Alhamdulillah bisa maca Quran, bisa maca kitab, bisa maca tafsir. Masya Allah, kabelah dia nak maca sholawat, kabelah dia nak zikir, ternyata jadi arif billah. Si neng na bebeja ka abah nabah, si abah bisa ngadidik ya emang kuma abah mah panis dibere neuleuhil mahfuz. Nu mantak dikawinkeun ge neng, ieu teh lain sajawara-jawarana. Didikeun urang tapi geus aya tulisanana bakal jadi wali Allah. Masya Allah karita nu mantap ulah kaget besi ente boga pamajikan bodoh eta mah babi beneran. Ya Allah lamun urang nyaritakeun Mama Bakri ieu keur carita dongeng Mama Bakri almarhum almagfurlah sempur jelema anu kiai teh ditarima norekat ustad teh ditarima norekat nu ieu teh ditarima begitu aya tukang aduk kotok datang ka Mama Bakri hayang zikir sila langsung ditawajuhan kiai kaget heran mah ka mama
ari urang anu mau kita bae teu ditarima, ari si itu tukang anu kotok ditarima aing mah teu kaharti moal kaharti ahli thariqah moal kaharti sebab geus aya mailul qalbi anu seukeut disebut firasatul mukmin adak wa ahadu minas sayf. Firasat jelema mukmin leuwih seukeut tibatan pedang. Nah, ieu Mama Bakri ngasupkeun jelema anu mantes ngadu kotok. Ditanya nu ngadu kotok, "Ai sia ieu bisa norekat ditarima kumaha kitu?" Kasadaran aing. Kumaha mimiti sadarna kieu mun hayang nyaho mah. Aing teh keur ngadu kotok. Begitu keur amprekan polisi. Aju atuh, wah beresat kabeh nu ka sumur, nu ka empang, nu ka mana. Aing mah ka masjid jageuna teh. Kebenaran di masjid ke berjamaah tuh aing mah lain salat pokokna mah asal ku polisi diamankeun bae unggut-unggutan bae aing mah barang nyileuk polisi aya keneh salat geus tereh heureunan isi kumaha polisi aya bae make sapatu acan nya salat ge Allahu akbar tapi nya ngadoa ya Allah ya Rabbi kula tobat asal aman bae tina polisi kula deuk tobat Gusti tobat bener moal deui kula ngadu kotok kula deuk datang ka Mama Bakri moal kula mamaksiat kos kieu waduh polisi geus kieu bae gudang sia dredet dia batur ngeusan salatnya na Allahu akbar ya Allah ya Rabb Masya Allah karim polisi kaget batur geus kalaluar kabeh nyana kana le polisi aya keneh mah salat mah cak polisi kok tukang ngadu kotok beuki salat sih heran aing cak polisi gas nah tinggalkan kana teh geus oke kumaha isuk bae alhamdulillah cak aman aing geus datang ka Mama Bakri dengan rendah hati dengan ikhlas tobat saat eta mama ningali beureun kalu jelema piwalieun tuh atuh kiai tinggal kiai aing ngabuleudan bae mata mah yeuh bandingan tukang adu kotok apa tuh nah iyalah jelema anu bijaksana menghadapi situasi kumaha bae tetap bijaksana. Di zaman Bung Karno orang bijaksana anu selamat. Zaman Pak Harto sakumaha dahsyatna dengan LB Murdani jelema anu bijaksana anu aman bisa dakwah terus. Kabelah dieuna Sudomo terus. Jelema anu bijaksana anu bisa dakwah terus sampai ayeuna. Sampai zaman Gus Dur, zaman kitu Megawati, zaman Presiden anu ayeuna jelema anu bijaksana anu bisa dakwah terus. Ucing-ucingan bae masalah. Lockdown lah. Buka SPBU, buka. Isian bensin. Hanya orang-orang bijaksana anu bisa neruskeun lalakon dakwatul Islamiyah. Kangjeng geus kajelaskeun di akhir zaman mah nyekel agama sakumaha nyekel ruhak karasakan ku urang. Ruhak eta dicekel panas dipiceun pareum. Tapi kan tetap kudu disalamatkeun melalui Abu Nawas selamat, melalui Sa'dun selamat. Ki Sa'dun naon dipanggil ku gubernur, ku raja. Ki Sa'dun teh ieu na kapan dibeli make naon ngaranna make calana. Terus kukudaan padahal mah kiai gede wali Allah ketika ditanya Sa'duddin eta saha nanya Sa'dun Majnun Edan begitu ditanya ku raja coba ka dia hayang ngobrol jeung Edan Sa'dun sia bangunna ieu Edan tapi bener tapi kan aya nu bener tapi Edan ieu macam-macam di dunia teh ya aya nu kadeuleuna edan tapi bener, aya nu kabeudana bener tapi paham kan? Tah, Sa'dun coba sagadeuna edan tapi bener, coba aing nasehatan. Nasehatan naon atuh? Raja Harun Ar-Rasyid. Coba nasehatan
supaya ulah teu ashate babari jana sehatna taneuh ieu jadi istana bagi raja moal kebelit taneuh ieu jadi kuburan jang raja geus sakitu bae pikiran ku raja saat ieu taneuh jadi istana jang raja isuk pageto taneuh ieu bakal jadi kuburan jang raja guys wassalam cik Harun Ar-Rasyid bener oge nya itu gitu tuh kuari penggede-gede pembesar urang keur ngabangun istana urang makan kuari keur ngabangun teh ngabangun jang setelah balik perbedaan antara penggede urang jeung urang maka tenang bae urang kalem bae sebab di dunia memual kebel geus bae eusi ku ngaji eusi ku zikir eusi ku maca sholawat eusi ku ibadah ikuti aturan-aturan sebab nyana anu boga program ulah kudu hese-hese heulanan ketika lockdown bahkan urang babarengan menta deui tambah 2 bulan setuju? Dah siapa setuju bae paeh di imah sia ka jeung kumaha nah ieu mah kulawan sakadar pembukaan ulah gontok-gontokan henteu dijelaskan secara rinci tentang wabah tetapi wabah tetap aya urang sikapi dengan rendah hati menglockdown sorangan urang supaya selamat tetap pakai aturan lain aturan manusia biasa tapi aturan junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bener jeung bohongna urusan pemerintah engke ge kapanggih aya hikmah ya yu'til hikmata may yasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsiran setiap Allah nyeun musibah di dinya aya hikmah setiap Allah nurunkeun penyakit ka diri urang aya hikmah ratusan titipan ti Gusti Allah ketika aya sehat aya titipan Gusti Allah ketika aya muriang di diri urang aya titipan Gusti Allah ketika mata orang cekas ratusan titipan Gusti Allah ketika ceuli orang cekas titipan Gusti Allah leuwih-leuwih musibah ratusan titipan bakalna kabaca ku urang hikmahna kula geus bisa ngabaca insyaallah setelah dikoreksi hikmahna naon adik kula haji ento nanyakeun langsung ka haji hikmahna naon sih cenah corona kula seuring 2 kali nanyakeun anak kaji daun cenah hikmahna begitu diteliti sambil merenung ka Gusti Allah kabaca kuari ngan teu meunang dibejakeun teu meunang dibejakeun hikmahna mah insyaallah kula insyaallah Habib Lutfi pasti sarua hikmah daripada corona pasti aku cuman pantes Habib Lutfi ge teu ngomong kula ge moal ngomong hikmahna geus kapanggih insyaallah kana mantap urang kula ngomong kos kitu teh ikuti bae berarti kan aya makna di jerona aya mah ikuti aya makna hikmahna ke bakal terbaca mungkin setelah 5 tahun anu ngemukakeunana atawa setelah 6 tahun kuari moal bisa dibukakeun sebab ieu lamun dibukakeun bahaya geus bae urang mah kuari nu penting mudah-mudahan ngadoa ka Allah dibere keamanan dibere katentreman dibere kanikmatan leuwih deukeut ka Gusti Allah leuwih mantap ka Gusti Allah deketan kiai-kiai ahli-ahli Allah para habaib-habaib zuriat-zuriat Kangjeng Nabi supaya orang lebih mantap ngadeketkeun diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala sekedar sakitu geus bisa dibaca ku urang bari lalagaan ge henteu dirinci kula padahal tina hifzun nafsi eta teh berarti kan aya cara aya kaifiatna dan lain sebagainya geus dipikihkeun tetapi henteu geus ieu mah lantaran SPBU na geus teh diangkat SPBU bae kula mah geus nya tah ieu mah hiji sekedar pembukaan minal aidin wal faizin artina ij'alna ya Allah minal aidin wal faizin mugi Gusti ngajadikeun ka urang kabehan termasuk jelema anu babalik ka fitrah kesucian kumur kaduana supaya faizin aya dina kemenangan urang perang jeung hawa nafsu intina urang aya dina ridho Allah Subhanahu
batal. Informasi kedua nah iya tentang ngaji minggu katilu lantaran lebaran minggu jadi minggu kahiji iya minggu kahiji tadi minggu kedua isuk minggu katilu urang karak ngaji jadi masih aya 2 minggu. Mudah-mudahan orang kebehan dibere sehat, dibere senang, dibere tentrem, dibere merdeka hati orang sehingga orang bisa menghadapi naon bae anu terjadi dengan ridho karena qada jeung qadar Allah Subhanahu wa taala. Sakitu ala kadar pembukaan pencerahan menghadapi tentang corona ulah bingung ulah jadi gontok-gontokan ikuti supaya aya dina katentreman ulah naon kitu ngaranna nyangkal ulah geus bae niatan ibadah ka Gusti Allah ulah sila omongkeun ulah ngomongkeun ka pamarentah ulah ngomongkeun ka polisi ulah ngomongkeun ka tentara geus urang sadari diomongkeun ge tetep bantuan teu datang ke sakitu bae geus bae sakitu beres atuh geus nya nu boga nya nu ngalegleg atuh geus bae jangan kabeh urang mah urang bae geus ya mantak geus bae ngadoa deui ka Gusti Allah mudah-mudahan urang dibere katentreman ku Gusti Allah. Setelah acara sakumaha tadi lantaran dieu unon masyarakat seueur diunggal imah insyaallah aya nya anu paling utama 2 di dieu jeung di imah simkuring di ditu. Teu kudu sasalaman setelah acara, teu kudu sasalaman mendingan prasmanan daripada sasalaman we ya guys. Selesai nah sakitu bae ala kadar tisim kuring urang ngadoa ya Allah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillah ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad, Allahumma adbur ummat sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummat sayyidina Muhammad, Allahumma farrijan ummat sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan wa zidna ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli an-nar. Allahumma ihdina siratal mustaqim, Allahumma ihdina siratal mustaqim, Allahumma ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wa syuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.